Yeah.
di seger. Sok eta. Aing tanya, Kak, katanya emang. Aing gaji nanggeus mah teu kieu digawe. Galeng asa di seger bare ka anyo. Heh. Aing nana teu rata. Ngeces sia mah. Itu karunya itu si Jangku. Aing mau di seger bare teu. Aing mulah. Aing kagencan kitu jeung baling maneh pamajikanna ka Arabnya pung tarunya maneh tong ieu tong pangcekelan teh kudu ditanya ku aing hayang naon ieu cing ditanyakeun maneh ieu mustika hayang naon maneh lain ieu mustika hayang naon maneh wah hayang nu beureum ieu hayang nu beureum aing atuh mah nyalain nomor yang ditempokan mustika ya yang mungkil hayang nomor ya mah 20.000 atas kene hayang nomor lain masalah sieun aing bare teh di seket aing maneh mulai nya demi Allah aing ngomong aing maneh lain bare teh kurang agak lain cicing ini deh ketan mana dia no ya embung aduh mana aing mani kokompodan mustika dia no ya erek ada barem ayam barem apa aja tulungan ayam barem ya embungan ya karunya wajahku jaman ikut ke alam pemajikan anak aduh ayam mana nafaskan aku aduh ayamnya kumaha mustika ayam barem kekeh gak ada aku aing baju dipocot kore nangis cicing di bapak hajat atau di ibu hajat yang nubur bayana kung sing sabar hei ya mau bisa dicopot jelma yang gak sabar alik wah itu cing cobaan nah jika nanya mustika iya di bapak hajat bapak hajat iya atuh mana bapak hajat tuh dah aja ya pamajikan ada sih iya mati bapak hajat ayah di pamajikan anak ayah engke pada kajian ke bareng oke ayah nu biru jadi ibu hajat tamat biasa nya nu bareng nya di bapak hajat engke nu biru nanti ibu hajat cicing ala mana kajian si jangkung mah pingsan oke asik kok ini si Ratna mani marong baik aing. Iya, tah aya nama alhamdulillah tuh tinggali. Ieu anu beureum di bapa hajat, ieu ti ibu hajat. Alhamdulillah atuh nuhun. Aing numpak. Numpak mana? Maksudna maneh naon? Oh budak sunatan. Aye mana budak sunatan geus teh 2000 oge. Daripada nyahi abe, atuh ka sanggup sunat kalampat di budak sunatan ieu atuh kurang. Nyantong ibu Eli 2000 teuing mah. Tah, ada sanding budak masa kitu ge. Ayeuna mah geus laksana, geus ieu mah antep urang balalik ge. Agenya. Eta nya. Karek. Esok kan. Hah? Nyaet. Digawe lah digawe. Eta. Aing geus meunang duit urutan mamah Iin. Heh, tuh asih teh. Ganeng ti budak sunatan. Dinu kolotna. Aye nu kolotna aya kene Ibu Eli. Kaje sabaraha bae yang bagage dicopot ieu mamang ieu. Dinu kolotna aya. Cicing aya. Aya. Geus aya yang penting. Aya alhamdulillah. Enggak cangkung mana teh geus kaluar teh aya nyaho kesel. Atuh nuhun bapak hajat ibu hajat. Mana orang berhasil dari atraksi.